Alhamdulillah alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Para hadirin Bapak Ibu sadayana, jamaah sholat isya, jamaah pengawasan Masjid Al-Kafah. Alhamdulillah sesuai acara anu karatos diagendakeun sateacana simpring akhirna biasa kadieun. Biasana rebo teh aduhnya sesatan lagi wengi teh dati subuh ini. Subuh tabung salapan terus biasana siangna terus sontan itu kalima berarti dengan karasa tadi anu siang nama itu jadi biasa istirahat. Edisi ieu nya anu bade dirugikeun ieu kalintang pisan pentingna kieu heula Bapak Ibu. Pesan nama kan hoyong ngabedah perkawis dakwah Quran Sunnah ieu sae memang kan bakal panjang. Kieu Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Dina Quran hadis urang kedah uninga tak satupun keterangan yang memerintah kita kaya. Teu aya dina syariat Islam nu nitah urang beunghar teh. Teu aya oge keterangan anu ngalarang miskin teh. Tidak ada perintah kaya, tidak ada perintah melarangan miskin. Nah, semata-mata kaya itu bukan kemuliaan. Begitu juga semata-mata miskin lain kahinaan. Nu aya mah perintah bertakwa. Ya, dina Quran hadis ratusan ayat tentang takwa. Bersabar, bersyukur, beriman, beramal soleh, wah ratusan ayat dina Quran hadis. Ya, yang ada perintah itu kita harus jadi orang baik. Nah, di Islam baik itu tekenging sapotong-sapotong, tapi harus memenuhi 3 unsur, yaitu baik dalam berakidah, baik dalam beribadah, juga baik dalam urusan muamalah. Ibadah akidah kedah lurus. Ya, akidah urang teu kenging menggok tina la ilaha illallah. Setiap midamal amal soleh, setiap ningakeun maksiat akan urang sesuai dina moto, ya dina moto doa iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Akidah kedah lurus, ibadah kedah laras, muamalah ge harus dirilis dengan baik. Nah, puntennya Bapak Ibu, diurang insyaallah wabil khusus jamaah Persis untuk akidah dan ibadah terjaga dengan baik. Ya, urang gaduh polisi syariah. Siapa polisi syariah? Aya Dewan Hizbah. Sering dibahas tentang pembahasan akidah. Ya, mewanti-wanti kade ye aya aliran sesat, kade ini paham sesat. Ya, begitu juga ibadah, tah kade ieu sunnah, ieu bid'ah. Ya, tong hilang oge. Ya, muamalah oge kedah sae. Sebab Bapak Ibu akidah lurus, ibadah laras, muamalah tidak dirilis dengan baik, tetap saja buruk. Tetap saja buruk. So, akidah Bapak Ibu lurus, ibadah laras teu kacampuran bid'ah, akidah teu kacampuran musyrik, huropan tahayul. Tapi kakolot melak cangkeng wae. Hayang ka neraka mah cukup dajan ahli ibadah, ciduhan beungeut indung ka neraka. Akidahnya lurus, ibadahna laras teu campur bid'ah, syirik, tahayul, ngan ka indung nyiduhan wae atos bubuk. Ya. Sama orang ahli masjid, ya kita bertauhid, ahli saum,
ngan dagang culas wae bubuk. Ya, punten dalam muamalah kita jarang dipantau. Ya, lamun akidah ibadah banyak yang memantau lah. Kade musyrik, kade ieu bid'ah, muamalah. Ya, muamalah. Ya. Sebab akidah ibadah sae, muamalah urusan sehari-hari teu sae, nya teu sae. Jadi ge bapak ibu akidahna lurus, ibadah laras, boga musuh hiji. Komo jeung mitoha musuhna atos mulu. Nah, lamun urang hoyong terang Pak, dakwah awal ke Islam ya. Malah sateu acan nabi nyanda Quran yang didakwahkan nabi apa? Salat kan bukan, salat mangke tos 13 tahun nabi di Mekah. Gampil Pak ngajarkeun salat ti mimiti takbir dugi ka salam. Boro-boro ti takbir, ti wudu Pak, ti wudu dugi ka beres salat. Saya cukup 1 kali pertemuan saja. Tapi ya, bagaimana supaya anak masyarakat secara umum wudunya baik, nutup aurat, sholat, wirid, gampil ya teman. Gampil bisa. Sok tata cara ibadah nu hese naon? Puntennya punten. Kumaha masyarakat umum supaya wudu tah musab mastakana teh kieu tah. Tiasa gampil. Nah teu percaya, nah teu nurut. Masalahna modal urang supaya dia nurut ka urang naon modal? Ngarubah tina jeceng jadi yuhari kuha gampil. Tinggal kieu-kieukeun modal lagi murah, tinggal itu percaya teh ka urang. Naon modalna supaya dakwah urang teh diturut tah naon modal? Turun sujud teh tuur heula teras panangan dan lain sebagainya malah. Ya. Nah, Pak, versi simkuringnya dakwah yang awal itu pertama itu naon dengan akhlak. Saur Khadijah ieu sateu acan lungsur Quran. Nabi teh kan nampi wahyu nu ngawitan di Gua Hira nampi wahyu. Nabi teu apal eta teh wahyu. Pokona mah aya nu datang ya hiji ciri makhluk yang tidak pernah dikenal sebelumnya nerangkeun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana teu apal eta teh naon. Lungsur ti Gua Hira bari sieun ngadegdeg. Saha nu datang teh. Ya, naon Iqra teh naon teu apa? Nabi tidak tahu. Ya, terang-terang diwartosan ku Warokoh kan. Nah, sumping ka bumi disambut ku istri anu soleha Khadijah. Saur Khadijah muncul urang makan. Ya. Anjeun mah entong sedih Muhammad. Anjeun mah kudu atoh. Nah, 5 disebut ku Khadijah. Ini dakwah Nabi di masa jahiliyah sebelum menerima wahyu Quran. Muhammad, anjeun mah innaka latasilu rahim. Anjeun mah sok silaturahmi. Nabi mah akrab jeung dulur. Ya. Nu kadua watasduqau hadis, kamu tidak pernah bohong. Anjeun mah jujur. Akur jeung dulur. Ya. Tidak pernah bohong, baik dalam perbuatan atau dalam ucapan. Ya, terus selalu mengusahakan yang tidak punya. Itu kebiasaan Nabi sateu acan jadi rasul. Ya. Kumaha dakwah Nabi di masyarakat awam. Ya. Hiji akur jeung dulur, sok kieu Pak. Urang rek dakwah Quran kumaha jeung lanceuk wae urang pasehan. Nah, dakwah ka urang beresan heula meureun anjeun jeung lanceuk wae pasehan. Terus jujur, urang bari dakwah kumaha? Dagang wae ngabohong. Ieu orsinil padahal KW 3. Terus rek narangkeun ieu Nabi teh yuhari kuha gampang, yuhari kumaha jujur heula. Jadi silaturahmi, jujur, mengusahakan yang tidak punya, hormat katamu, dan selalu menolong orang yang terkena musibah.
Nabi itu orang peka sosial. Peka sosial. Nabi itu orang peka sosial. Tadi teh 5 akhlak Nabi sebelum jadi Nabi. Ya kusi-kusi yang diamati ya cariosan Khadijah. Ya apa gerangan dengan 5 amalan Nabi? Ya 5 amalan ieu teh jadi tanaga nu gede setelah beliau jadi Rasul. Ya, setelah beliau jadi Rasul, dakwah ngangge Quran, Qur'ana hese dibantah, pribadi nabina eueuh carakeun. Rek kumaha teu nurut kufur pasti. Ya. Jadi Nabi mah hari dakwah make Quran, Qur'ana lain bantrak-bantrakeun. Pribadina teu aya carameun naon silaturahmi, jujur, selalu mengusahakan yang tidak punya hormat katamu dan selalu membantu orang yang terkena musibah. Nabi mau anu musibah pang payuna wae. Sopa urang mikol heula. Abi aya sabaraha murid adinya yang sering studi banding belajar ke luar negeri. Ya, dan cocok dengan cariosan sa pemain boxer nu pensiun teh. Ya Habib. Yang nu menang nu K28 kali gini kengingan bapana maot pensiun. Bapak maot mah teu bisa geuleuh teh gitu. Anjeunna semangat jadi pemain boxer teh bapana hadir wae. Ya. Orang-orang di luar Islam ya. Orang-orang di luar Islam moal ningali ayat Qur'ana, moal ningali hadis Nabi yang dipelajari umat Islam. Moal ngaret Quran, moal ngaret hadis. Tapi yang akan mereka perhatikan dari kita, urang sapopoena kumaha? Nerangkeun Quran di alif lam mim, dalikal kitab urang neukeun ka Anas. Ya. Neukeun ka Anas, tapi kalau kuan sapopoe kalotor, ningali jamban laleueur. Belek teu dielap. Hapur saawak-awak kumaha rek dakwah Quran sunnah eta hapur dikukut wae, sok mani tah. Ya. Urangna heula. Ya. Jadi memeh dakwah keluar teh urang heula beresan akhlak urang. Nah, abi nyobaan di Nurul Ilmi Pak. Kan abi ngalih ka Cibiru teh tahun 2012. Saya tidak mau dakwah seperti orang tua saya dulu. Pun bapak mah galak. Padahal pun bapak itu sama peka sosial. Gaduh, ruko. Ya, nyawarung, nyanoko. Dan pun bapak itu peka sosial, lamun aya pemuda ngariung, tong di dia yuk disuguhan kopi roti disuguhan. Ngan lamun dakwah galak. Ya. Lamun aya nu beda teh nu urang bidah teh bidah teh neraka. Ulah kieu wah keras, akhirnya dijauhan, diboikot. Ruko nu pinuh diboikot ku sakampung beak jeung etalase. Seep jeung etalase. Itu memang betul, tapi tidak cocok di masyarakat yang awam begitu dakwahnya. Ya. Nabi hoyong jobian pas nu ka ieu teh tong dicarek aya batur memeh takdir usuli kena urusan diri jeung Allah da jeung urang. Ditakdirkan bid'ah kan bukan kita yang berhak menyiksa. Ditakdirkan nyunah lain urang nu mere pahala. Beda jeung jamaah urang. Ya anggota Persis, komo ketua PC usole keneh carek eta mah hani. Eta mah carek. Ieu mah jamaah batur, beda organisasi, beda guru, terus usole nah jeung dicarek urang. Dicarek sekali atos ka dituna moal percaya ka urang. Sok cobian. Misalnya ini carek musuh sanes carekeun kitu mah tampil heula urang ku akhlak sadidinten tepang salah gaduh tuangan kirim budakna ka dieu upahan sakola bekelan ku urang najan 2000 sok sing bageur belu bantuan bantu geus bageur eta ge moal sadinten dua dinten berbulan-bulan bertahun-tahun geus karasa bageurna urang cermat bakal didangu sok coba. Abi sabaraha jamaah gitu. Ya, jamaah aya pensiunan UPI. Kitu we tara curak-carek abi. Kan ada urusan pribadi jeung Allah. Lamun anggota, ku abi bakal ditegur. Tapi kalau jamaah luar dibiarkan seiring waktu lebat anggota.
maksudnya takut. Nah, ini aya hijami donatur oge berjamaah tara ka kantun aya di bumi mah berjamaah. Ya, tapi lamun salat usolli kade tong dicari. Ya, dia bukan jamaah Persis, bukan simpatisan, ngan resep ka urang lantaran masjid bararasi berjamaah wae adan tepat waktu nu ngimaman teh jelas. Jelas ya abi mah sah nu jadi imam teu kenging saha wae. Satungtung aya abi-abi, teu aya tah ieu santri. Teu kenging torojol kanya abi jadi imam teu tiasa. Di imam tos aya imam. Nu qomat tos jelas. Nu adan tos jelas. Ya, kadenya di imam Persis ulah geus adan pas imam mangga. Kasuntrungkeun. Jadi we imam suntrung. Jadi imam teh kapaksa kasuntrungeun kedah jelas saha nu jadi imam. Nah, kusipuring ini lebih spesifiknya dibahas tentang bahaya permusuhan dan manfaat pertemanan. Bahaya dan manfaat di sini yang efeknya bukan efek duniawiyah. Efek duniawiyah mah tos kata baku Bapak gampil lah Bapak Ibu. Tapi yang dibahas di hadis di sini bahaya dan manfaat, bahaya permusuhan dan manfaat pertemanan yang efeknya efek ukhrawiyah. Kalau efek duniawiyah tos kata ba kumaha bahaya boga musuh. Bagaimana manfaat punya teman kata ba. Tapi ini yang dibahas efeknya efek ukhrawiyah. Apa bahaya permusuhan efek ukhrawiyah? Moal dihampura dosa. Efek gaduh musuh moal dihampura dosa. Bapak najan ahli masjid, ahli ngaji, hafid Quran, 30 juz juz 30 apa gitu. Oh, wakaf tanah nganjeng besan gitu we pabaeun-baeun we jeung besan atos moal dihampura dosa. Sok abi bade noros ka Bapak Ibu. Naon nupang bahayana jang orang mukmin selain teh dihampura dosa. Naon nupang bahayana batan eta? Musyrik dihampura mah aman. Ieu teh dihampura. Najan leutik teh dihampura neraka, badag dihampura beres. Yang membunuh 99 geletung mautna kan dihampura beres. Leutik teh dihampura digeueum di neraka. Badag dihampura beres. Sok naon nupang bahayana bagi seorang mukmin selain teh dihampura dosa. Naon nu bahaya? Kan asup neraka teh dihampura dosa, lain amal solehna badag kan. Asup surga mah dihampura dosa ka surga. Biasanya orang mengkol heula. Ieu mah da kantun maca gampil ya. Ya hadis aya hadis Pak riwayat Muslim. Ku Imam Muslim dimuat dina Kitabut Taubat. Nabi pernah mengisahkan seorang Bani Israel. Pelaku dosa sadidintena teh pagaweana teh dosa. Ya. Tos nikah geus boga budak, geus kolot teh dosa. Tapi dia percaya akhirat itu ada. Percaya surga, percaya neraka. Ras anjeunna teh geringan, ya, yang menurut medis ayeuna mah pimaot teh tah anjeunna teh sieu. Abi mun maot pasti disiksa. Nah, pesan we ka anak-anakna. Ya, Neng, mun bapak maot ulah dikuburnya tapi diduruk. Nepikeun ka jadi lebu, ke geus jadi lebu, lebuna awur-awur sabagian ka laut, sabagian ka luhur. Dina pikirana gitu. Kan lamun abi jadi debu ke Allah rek nyiksa teh bingung, mana awakna tah kitu. Nah, si bapak itu tidak lama kemudian meninggal. Dan wasiat itu ditunaikan oleh anak-anaknya, dibakar. Ya, setelah jadi abu, diawur-awur ka laut jeung ka udara. Saur Rasulullah, tapi Allah Maha Kuasa, si tubuhnya itu disatukan kembali. Celik deui jadi jelema. Ku Allah ditaroskeun. Maha malaka alama sonata. Apa yang memotivasi kamu melakukan begitu? Keur mah borokokok hirup. Terang borokokok. Lanceukna bere kekek. Adina biri kikik.
Keur mah borokokok. Hirup teh jeung maot teh didurung. Nah, tidur. Apa yang memotivasi kamu melakukan begini? Eta si jalmi eta ngajawab, "Ya Allah, abi teh sieun ku anjeun, abi teh hayang di hampura dosa." Cek Allah, "Mane sieun ku kaula? Sieun geus di hampura ka surga." Sahih riwayat Muslim hadisna. Lain dongeng ya. Asli. Tah rahmat Allah teh dugi ka kitu. Ya. Oleh karena itu kita tidak boleh memponis orang sekedar melakukan 1-2 dosa, ponis pasti ke neraka. Belum tentu. Ya. Kita tidak boleh ponis walaupun dia pelaku maksiat, pasti ke neraka. Belum tentu. Kita tidak tahu rahasia Allah tentang manusia. Nukunut subuh teh pasti binah dan ke neraka. Nanti dulu, jangan main-main. Ya, punten Pak, saya nyebut ente di urang lamun dakwah Quran Sunnah nu kabayang teh kana eta we pikir ibadah kana salat kudu hari duha, ya kudu kitu. Dakwah Islam itu, syariat Islam itu seluas jagat raya, Pak, jangan main-main. Ya. Syariat Islam itu seluas alam semesta. Ya, abi kapungkur nuju zaman nyantri memang nyaker atel tanu gitu. Aya nu beda teh hayang debatnya. Aya nama isin. Ya. Karena sepengetahuan saya setelah banyak membaca kitab-kitab fikih, kitab madhab, setiap orang melakukan ibadah itu selalu ada cantolan madhabnya. Malah lamun rek di jeroan langsung we kelimakeun, Pak. Malah aya nu paham Trinitas tapi ku Allah dihampura. Cowok kadinya tah. Pasti ngaharulang Bapak. Bakal ke diadukeun panu musyrik mah moal dihampura. Ya, saya tahu ayat itu. Tapi di Quran ayat anu percaya Tuhan Ibu, Tuhan Bapa Yesus ku Allah dihampura. Surat Ali Imran surat naonnya. Abi teh juga hanca Al-Maidah. Nabi Isa di akhirat ku Allah ditaruh. Isa, apa kamu mengajarkan kepada umatmu agar kamu dan ibumu dijadikan Tuhan selain Allah? Mana ngajarkeunnya? Cek Nabi Musa, subhanallah. Maknya abi ngajarkeun nu kitu. Teu pantes atuh abi ngawulangkeun nu kitu Allah. Munnya abi ge ngawulangkeun pasti anjeun uningan. Kan anjeun mah maha uning. Ya. Nujud kaula masih hirup mah dijaga umat kaula teh supaya teu musyrik tah. Abi maot makan anjeun nu ngajagana. Dugi ka kitu Isa ka Allah. Ya. Saya saur Nabi Isa tidak tahu sejak kapan mereka menuhankan saya dan ibu saya. Tidak tahu. Mereka umatku yang menuhankan aku. Kalau mereka kamu siksa ya Allah, mereka juga umatmu. Intu adzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, jika engkau menyiksa mereka yang menuhankan aku, mereka juga hamba. Wa in taghfir lahum, tapi jika engkau ampuni mereka, engkau kan Maha Pengampun. Pakai in hurufnya. Bukan lau, pakai in. In teh artinya bisa dihampura, bisa tidak. Dan Allah Maha tahu mana umat Nasrani yang layak dihampura. Pak, umat Nasrani ya, anu tileleutik lahir dari keluarga Kristen. Nini akina Kristen, lingkungan Kristen, sekolah Kristen, nepikeun ka maot, pasti ka neraka? Belum tentu. Komo sekedar ngan usoli atuh. Handap deui gitu. Ya. Saya heran di urang Pak, puntennya ibadah beres lamun dakwah Quran Sunnah teh seolah-olah kudu yuh hari kuha turun sujud tuh heula ulah heula. Ya, kitu kana pikir ibadah. Yang lumpat nanti kana pikir ibadah. Lamun ngusap mastaka ulah payu nunggul tapi gitu nanti dulu. Nabi mengusap kepala itu 3 cara. Kalau ingin tahu ada 3 cara. Dan mengusap depannya itu ada hadis. Walaupun versi kita tidak tepat.
Tapi yang berpendapat begitu Imam Syafi'i, jangan main. Tah, versi abi mah cabi dakwah Quran Sunnah mah ku akhlak heula urang nu sae sadidinten sing sae, cariosan sing jujur, bersilaturahmi, membantu, menolong, tong gaduh musuh. Dan itu berlama-lama yang begitu. Berlama-lama teh ke batur geus karasa bageurna urang, jujurna urang, dipapatahan gampang ngagaleser. Boro-boro ditah yu hari kuha, dititah perang ini. Yu hari kuha mah gampang. Ditah yu hari kuha gampil. Masalahnya itu percaya modal urang naon supaya itu percaya. Dakwah mana itu? Jadi bagaimana supaya ajakan kita dakwah orang diturut? Eta modal orang supaya itu nurutna. Modalna. Versi saya mah modal akhlak urang saya. Beda dengan jamaah yang terbina. Jamaah yang terbina mah gampang, bok langsung karena hadis oke gampang. Tapi kan sasaran orang sanes orang masjid unggul. Lamun dakwah Quran Sunnah, iya di masjid unggul teh aya nu aneh. Hadis ini bagi Bapak Ibu teh aya nu aneh. Tapi kan ini harus disentuh juga oleh kaum muslimin yang ada di luar. Ya. Dan dakwah kepada kaum muslimin yang di luar, nutara ka masjid, mereka juga harus disentuh oleh hadis. Ngan ulah bacakeun makalah ieu tuh wahaya an Abi Hurairah lillah teuing atuh. Dakwah di luar mah naon? Ku action. Dengan action. Ku aksi. Kita senyum, salam, bantu, tolong, perhatikan. Nah, para hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi bahaya permusuhan, efek ukhrawiyahnya moal dihampura dosa. Bermusuhan belum tentu berkata saya sedang bermusuhan, belum tentu berkata begitu. Dia tidak berkata saya bermusuhan, tapi sikapnya sikap permusuhan, musuh. Entah nyebut eta musuh abi ngan unggal panggih gitu we. Unggal panggih nya musuh nu kitu. Ke bahasa hadis namina sahna. Sahna namanya. Kade ulah nganamian inju sahna. Ya. Bisa tepatanya, bisa diondang teu datang, urang diondang misalkan walimah nikah. Moal aing moal datang kadinya teh sahna. Ya. Urang dikirim tuangan moal ngadahar. Dibere ku si eta najan geunah moal didahar ku urang. Eta sahna. Apa bahaya sahna? Moal dihampura. Najan ibu umroh berulang-ulang, haji 10 kali, wakaf tanah, bangun pesantren, bager jeung ustad, terus punya sikap permusuhan, boga hiji we musuh komo jeung besan atos bu. Bahaya, moal dihampura. Nah, apa pemicu permusuhan? Pemicu permusuhan banyak. Ya, bisa urusan sosial, bisa urusan dagang, urusan budak. Ya, yang Rasul itu urusan politik. Wah, di politik banyak. Jika Pilpres 2018 kecebong kampret, Pilpres tangis beres, rek Pilpres kecebong kampretnya kan teu eureun pas ya kecebong kampret. Ya. Kade jangan terpancing dengan kecebong kampret, kecebong jangan, itu sahna. Membuktikan bahwa oh musuhan kene. Oh eta mah da grup sakit hati, oh mana sana sakit jiwa, lain pasnya begitu. Ya pilpresnya terus beres, pasnya mah terus ya, terus itu mah untung, oh sasalaman mah pasnya mah urang. Yang lebih lucu lagi, musuh karena beda madhab, dan ini terjadi di masyarakat awam. Beda-beda orang mah. Atahiyat ngacung nate ti mimiti, atah itu mati ashadu Allah yang si eta mah NU, tong eta mah Persis, nah jadi gila. Mereka saudara kita, innama mu'minuna ikhwatun. Mukmin itu bersaudara, ini
urusan madhab itu namanya urusan ijtihadiyah. Ya, urusan ijtihadiyah itu yang asyhadu alla ilaha illallah ada cantolan hukumnya ada dan bisa dipertanggungjawabkan secara ilmu. Jangan main-main. Ya. Itu urusan ijtihad. Ditakdirkan salah ijtihad maka terjadi dosa hiji pahala. Lamun ditakdirkan benar dua. Kita mau turun sujud, tuur heula terus pandangan. Saudara kita dari salafi tangan dulu kemudian lutut. Ya. Kita mengatakan itu doi, itu mengatakan eta nu doi tuh. Malah saya secara pribadi bisa mempertahankan yang tangan dulu. Abi diskusi jeung Bapak dengan cara turun sujud tuur heula pandangan heula, saya bisa menguatkan yang tangan dulu. Saya bisa menguatkan. Taraweh 2 tilu, saya bisa diskusi dengan Bapak dan menang. Taraweh 2 tilu, saya bisa mempertahankan. Asli ya. Sok, ya. Tapi kalau benar-benar ya, kamu jeung nu awama dengan ahli hadis saja saya bisa mempertahankan yang 2 tilu itu ada. Bisa. Nah, untung orang berorganisasi. Di antara manfaat organisasi, kita punya Dewan Hizbah. Ya, di saat ada yang kontroversial, Pak, di antara nikmatnya berorganisasi, di saat ada masalah yang kontroversial, orang jelas kudu nilu nu mana. Teh kan nikmatnya berorganisasi. Mengapa saya masuk Persis? Lain resep ku lambangna lain, aya lambang nu leuwih halus. Ya. Lain resep lain. Jelas, saya diam di Persis jelas. Lamun aya masalah kontroversial jelas kudu mana nu ku abi pilih. Yaitu hasil keputusan guru-guru di Dewan Hizbah atau apa? Ya, saya taati itu. Yang beda saya tidak berani mengatakan dia kan abah milih ieu. Ke lamun aya nu teu panuju saya tidak setuju ulah ka abi, mangga sumping ka Dewan Hizbah. Ya, contoh mengapa Persis memilih tarawih 443? Ya, sudah 443. Ada orang tidak setuju, mangga sumping. Nah, hayu hari kuat teu panuju, mangga sumping ka Dewan Hizbah. Kantorna aya, ketuana aya. So, ngadamel makalah nu sae, sing lengkap, komprehensif, kuat. Lamun ternyata makalahnya kuat, lengkap, ke ku sidang Dewan Hizbah, ku para ulama di Dewan Hizbah bakal disidangkan ulang. Kalau ternyata memang kuat, yu hari kauhate misalkan doib, nu bener mah cicing kieu jeceng. Tinggal keputusan, ayeuna mah geus cicing we curug teh, urang mah tinggal cicing beres. Tong regrog lamun sudah hasil keputusan Dewan Hizbah turun sujud tugur heula, ada orang tidak setuju, mangga ulah ka abi, sumping ka guru abi, gampil jadi anggota. Tidak setuju, mangga sumping ka piadeug bade ka ciga diterima. Ngan kupungeul makalahna. Sok sing kuat, lamun kuat makalahna sae ke bakal disidang ulangkan oleh guru-guru saya. Kalau ternyata itu betul, bakal ada putusan baru. Mungkin sekali. Beberapa kali kan Persis berubah. Kapungkur mah sapar, ya sapar hari Jumat tidak boleh kecuali kedah Jumatan. Bare teman Jumat, kumaha ge Jumat, temenan. Seiring waktu ditemukan dalil, oh boleh tidak Jumat. Nuju sapar boleh tidak Jumat. Sanis tidak boleh Jumat, boleh tidak Jumat. Lamun teh Jumat kumaha lohor, lamun teh lohor Jumat. Bahasa ringannya ayeuna mah putusan terbaru ketika sapar hari Jumat pas waktu lohor boleh memilih antara Jumatan dan duhur. Jangan ditinggalkan dua-duanya, jangan dilakukan dua-duanya. Pilih salah satu. Namina jawazul amroin. Kamu bapak-bapak tapi sanes kamu ibu-ibu. Ibu-ibu mah ulah milih lohor lah ibu-ibu. Mun bapak-bapak bade duhur mangga. Ya, bade Jumat mangga. Saya selalu milih lohor supaya fleksibel. Bisa ditahir, bisa ditakdim. Jumat mah biasa ditahir. Ditahir ke asar. Ya.
Sok, bahaya permusuhan moal dihampura dosa. Ciri permusuhan belum tentu mengatakan musuh, tapi ku sikap baeud. Ya, komo pas ngaliwat kecerawat cidung itu ciri sana. Diundang ke acara walimah nikah, mung datang, dikirim dahar, mung dahar. Ieu pameres eta moal di dahar najan geuneuh. Ai maka jangan keneh lapar daripada ngadahar-daharan si eta. Eta ciri sana. Pemicunya bisa urusan anak, bisa urusan politik, jadi urusan beda madhab jadi musuh di urang. Kan terjadinya. Nu lucu aya urusan murang kali. Ada seorang anak selalu ranking 1 di kelas hiji dugi ka kelas genep teh ranking hiji. Pas kelulusan jadi ranking 3 nu ka hiji batur da indungna dimusuhan ku indung. Nah jadi budakna ranking ka hiji jadi embung wau. Pada budakna jadi ka 3 teu wau. Terjadi begitu. So, orang bacanya hadisna. Tangke manfaat pertemanan naon? Hadisna ti Abu Hurairah, Nabi SAW ngadawuh, "Tuftahu abwabul jannati yaumal isnin wa yaumal khamis." Pantos surga teh dibuka tiap Senin Kemis. Bapak Ibu lamun ngadangu pintu surga dibuka biasana iraha? Biasana iraha? Ramadan. Saum ge ari saum daun mah Ramadan. Tah Ramadan teh agenda tahunan. Mingguannya Senin Kemis. Iya hadis sahih riwayat Muslim. Sadayana riwayat Muslimnya. Tidak aya rawahuna riwayat Muslim. Ieu teh subjudul apa itu subjudul alit dina judul ageng. Judul ageng teh Kitabul Birri Wasilah wal Adab. Judul agengna itu. Kitab kebaikan, silaturahmi dan adab. Wah, babna aya kirang langkung aya 60 bab. Ta ieu teh bab anu kasabarahannya kirang langkung ka 20-an. Subjudul kecil bahaya permusuhan, manfaat pertemanan. Tiap Senin Kemis pantos surga dibuka. Pengertiannya sama dengan pintu surga dibuka di Ramadan. Pengertiannya sama. Non maksudnya banyaklah melakukan amal soleh. Ya. Cik abi mah ulah Jumat berkah, Senin Kemis berkah. Jumat berkah mah teu aya dalil aja. Senin Kemis berkah mah. Nabi itu kan dermawan kan. Lamun di Ramadan langkung dermawan. Nah pantos surga dibuka langsung disetorkeun Ramadan. Kemis ge sami. Senin Kemis ge sami. Bapak dermawan Senin Kemis langkung. Naon sebabna langsung disetorkeun Senin Kemis. Ayeuna rebo pantos Kemis ya. Ya. Nu rebo kamari amal soleh teu aca disetorkeun na enjing Kemis. Teras ya pintu surga dibuka Senin Kemis anu maksudna anjuran melakukan amal soleh di sana. Ya, nah Nabi saumna Senin Kemis langsung. Ya, langsung ku Allah dicatat, langsung ku malaikat disetorkeun. Nah, selain itu, nah iya Pak, abi bingat teh maca nu kieu. Selain pintu surga dibuka tiap Senin Kemis, fayughfaru likulli abdin la yusriku billahi. Semua dosa hamba yang tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun bakal dihampura. Bulan Ramadan, bulan magfirah, agenda tahunan. Senin Kemis, hari magfirah, yaumun magfirah. Ramadan bulan magfirah, ieu mah poe magfirah Senin Kemis. Ya. Ramadan mah agenda tahunan, dihampura dosa. Senin Kemis agenda mingguan. Setiap Senin Kemis dosa hamba yang tidak musyrik diampuni. Nu musyrik mah moal, saha nu musyrik? Agama manusia yang beragama selain Islam pasti terkontaminasi syirik. So, agama naon selain Islam anu akidahna sami jeung Islam la ilaha illallah aya teu? Aya manusia nu beragama selain Islam akidahna la ilaha illallah aya teu? Aya. Moal aya.
Yahudi la ilaha illallah. Yahudi itu kan kemusyrikan terbesarnya Uzair ibnullah. Qala Yahudi Uzair anak Allah. Quran itu. Quran itu. Orang Yahudi mengatakan Uzair itu anak Allah. Tak kemusyrikan terbesar Yahudi itu. Kemusyrikan terbesar Nasrani adalah Isa ibnullah. Jadi hamba yang tidak musyrik setiap Senin Kemis dihampura dosana, kecuali henteu musyrik orang mukmin tapi dosana teu dihampura. Saha? Orang yang antara dia dan saudaranya terdapat sahna. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi sahna. Naon sahna teh? Keur cekcok, keur musuhan, saling benci, pagetreng. Ya. Pagetreng. Motor lagi seling kempesan. Ya, ucingna ulin talapu. Hayamna ketingali baledo. Budakna ngaliwat teke. Imahna keur eueuh sasaha baledo. Aya nu kitu wah apa dihirup di masyarakat mah nu kumaha ge aya. Tuh, ya, tuh balongna anu dibedahkeun beak. Ya, isuk rek dipane dibedahkeun. Abi mah sanes balong kebon. Beak dikakak, mau matoa diancur-ancur. Leuheung di alam ieu mah dianjurkeun we, hasud gitu. Warung kantos abi mah. Warung muka gubiak pun biak, wah, tai jelema sabaraha dumbuk di alungan orai. Wah, rupa-rupa diboikan, nu balanja di pegatan ulah balanja kadi. Terus tampakan permusuhan. Ya. Tuh, saur Allah ka malaikat lalu dikatakan malaikat dugi ka 3 kali. Andiru hadaini hatta yastoliha, andiru hadaini hatta yastoliha, andiru hadaini hatta yastoliha. Tah, nu keur pasea tungguan heula. Tong waka dihampura dosana sebelum rujuk. Tong waka dihampura dosana sebelum islah, dosana ulah waka dihampura saacan akun. Sampai 3 kali. Tungguan, tong waka dihampura. Boro-boro Senin Kemis Ramadan ge tong waka dihampura satungtung pasea. Artinya selama bermusuhan, selama pagetreng, selama siliciduhan, silibadan moal dihampura. Ya, masalah alit tapi tidak. Najan ahli ibadah, najan Allah magfirli dina salat, Allah boga musuh bobo. Tapi kan geus tobat teh harus dari semua dosa berdosa. Orang tobat itu harus sudah bersih dari permusuhan. Nuka dua mah bahasa hadisna tu'radu amaluna, seluruh amal manusia dihadapkan kepada Allah 2 kali dalam sepekan, Senin Kamis. Terus Allah mengampuni dosa setiap hamba yang mukmin kecuali yang masih bermusuhan. No bermusuhan mah bakal dikatakan tinggalkan dulu kedua orang yang sedang bermusuhan sampai mereka berdamai. Ya. Sok abi bade naros heula, urang rek dakwah keluar anu gaduh musuh keneh. Moal biasa urang dakwah musuhan keneh. Komo musuh nate jeung pamajikan. Kebayang teh Bapak kerpas ya jeung pamajikan. Ayeuna didamel kumaha didamel Bapak? Moal pas. Komo abi nerangkeun ceramah nerangkeun keluarga sakinah. Kumaha keluarga sakinah? Abi keur pabaet-baet jeung pamajikan moal hati asa. Moal kajiwaan nerangkeun. Nerangkeun kieu keluarga sakinah teh begini mendidik anak teh udakna keur ieu pesta sabu-sabu jeung babaturan. Ari ngajar ka jamaah kieu ngurus budak teh kumaha? Sok, manggalah bacanya keterangan nama ya. Jadi yang sudah tidak punya musuh bersyukur, tapi ada tugas. Nu teu gaduh musuh, alhamdulillah Ustaz abi mah jeung sasaha ge teu musuh.
Rek jeung nu beda mah beda teu musuh. Wah, berbahagia. Lamun jeung setan patakhiduhu aduan, setan mah jadikeun musuh. Manusia mah ulah, kecuali orang kafir eta ge nu memerangan baru lawan. Nu teu memerangan mah ulah. Nah, kalau sudah tidak punya musuh, tapi orang ningali babaturan, ningali sobat bermusuhan, ulah cicing akurkeun. Ya, innama mu'minuna ihwatun. Orang mukmin teh bersaudara, fa aslihu. Islahkeun di antara dua mukmin yang sedang bertengkar. Ya, akurkeun. Ya, bahkan cekcok suami istri. Kadenya pasea suami istri teh bukan masalah berdua, tapi masalah dua keluarga besar. Oleh karena itu suami istri yang sedang pagetreng ketika bibinya, pamannya, uaknya, kakaknya, mertuanya datang mau membereskan, tidak boleh berkata begini. Naon uak datang ke dia? Tong ikut campur imam urusan abi jeung pamajikan abi. Urusan abi jeung salaki abi. Oh, teu meunang kitu. Ari bareto kawin diantar usaha ku aing cek uang. Kan saya yang jadi saksi kamu menikah. Sanu kantos jantan saksi ngetik nanatanya kantos kade Pak. Bapak yang pernah jadi saksi neken lain ngan saukur administrasi, tapi punya tanggung jawab moral di saat suami istri itu bermasalah. Apa tanggung jawab moralnya? Beresan. Saksi yang kedua dari pihak perempuan, dari pihak laki-laki. Kan seorang Allah fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Tah, kalau ada suami istri bertengkar berseteru, wah picereun. Seorang Allah putus seorang dari pihak laki-laki, seorang dari pihak perempuan. Quran itu. Diurang kadang-kadang mung ikut campur, ikut campur. Bereskan dan hukumnya wajib. Ya, teraskeun. Membereskan yang bertengkar mah kenging diembel-embeli bohong. Bohong dalam Islam hanya di 3 tempat. Pertama, di peperangan. Seorang panglima berkata kepada tentaranya, tong sieun ku musuh mah saeutik, tara latihan perang, peralatan perang lagi saeutik. Padahal loba sok latihan. Lamun jujur bahaya. Wah, musuh lebih loba, senjatana komplit, latihan nih, karuati kade, karuat ku pelor, atuh lompatan tentara. Saeutik musuh laletoy dan redot oge pahe musuh. Gitu, ari keur perang. Ya aki-aki hungkul musuh urang barudak orang. Boleh satu. Yang kedua, suami istri untuk menjaga keharmonisan. Suami boleh berbohong ke istrinya, istri ke suaminya. Misalkan istrinya teu pede ya saprah boga opat ya jadi bayuh-yuh kieu, Pak abi jadi teu seksi deui. Ih, henteu mamah teh seksi, pang seksina mamah di gading tutuka. Padahal mah dina hati ulah jujur teuing. Tos mamah teh pangbohayna di gading tutuka. Begitu juga istri ke suaminya. Ya, Pak, ku abi teu puas. Puas pisan ku mama. Mama puas pisan. Puas. Boleh nu katilu untuk membereskan yang bertengkar. Contoh lah, saya beri contoh. Iya, non cai teh jeung cai heran pasea wae. Datang ya. Dan ieu teh tos musyawarah lah ieu. Ieu urang akurkeun karunya, geus aya 12 tahun nih tepatnya. Ieu urang akurkeun, ayo. Ieu teh musyawarah lah, ieu datang ka dia. Teh ulah pasea wae jeung si itu. Geus lila teh. Si itu teh sabenerna bageur. Sok ngadoakeun maneh. Budak-budak aja didoakeun dina sunnah ku urang mah kadenge ngadoakeun sing saleh. Nu bener urang mah suwer.
Padahal teu kadenge boleh begitu. Ya. Malah tah hayang apa mah tah urang tah boga naon anu karesep tah. Kita pamare pambikeun saya teh hayang sodako ngan era. Nu bener-bener padahal menang udunan ieu dua. Ieu datang ka dieu, Cehara. Ini ulah musuhan wae si itu teh bager ngadoakeun wae anjeun. Ngadoakeun sing maju, budakna sing sarole, sing geura digarawe, sing wah, amanya bener. So akur deui urang akurkeun gitu. Boleh. Hadis riwayat Muslim sami dina Kitabul Birri wasilah wal adab. Ya, dalam peperangan untuk keharmonisan suami istri, terus mendamaikan orang yang sedang bertengkar, kumaha supaya akur, boleh ditambah bohong di sana. Tapi bohongnya yang elegannya. Sok ayeuna kana bab salajengna keterangan baca ta ayeuna kumaha keutamaan mencintai saudara karena Allah, manfaat pertemanan yang kita cintai karena Allah. Sekali lagi, ini efeknya yang efeknya ukhrawiyah bukan duniawiyah. Kalau duniawiyah mah jelas atuh. Ya. Urang gaduh sobat, kita cinta manfaatna bisa miludahan. Bisa diboncengnya. Nah naon gampil tak manfaat ukhrawiyahna naon bakal dilindungi di akhirat di saat mara bahaya mengintai. So kurang mengkol heula tapi da aya tinggi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Bapak Ibu pasti kantos ngadangu hadis ieu. Najan teu apal redaksi hadisna. Tapi saya yakin pernah mendengar saur Nabi ada 7 macam manusia yang akan mendapat perlindungan Allah di saat tidak ada perlindungan selain perlindunganmu. Kata saya mana? Mana sekidon? Ayah? Namanya teh ayah? Itu di oh iya. So, ayah 7 macam. 7 macam manusia. Tak urang sing lebet salah sahijina. Telebat nu hiji we telebat atos bangkar we Pak. Ya. Jadi ada 7 macam manusia yang akan mendapat perlindungan di saat tidak ada perlindungan selain perlindungan Allah. Orang mundur heula. Mundur kieu. Manusia teh kan bakal dikumpulkeun di akhirat di alam mahsyar. Ngumpul. Nah, ngumpul ngantosan dihisab teh salami 40 tahun. Jalmi tos marawat sadayana. Ngumpul tak samemeh dihisab teh ngumpul nanti dinya teh 40 tahun. Nah, terus heula nya kayaknya mun ka dieu. 40 tahun. Tah nungguan 40 tahun teh haus tos teu aya cieu teh. Teu aya tukang cendol, lapar, geus eueuh tukang sebelah. Geus eueuh tukang martabak, lapar, haus, panas kesang. Nah, aya nu kakesangan samumuncangan. Katos ada gue eta? Aya. Aya nu kakesangan sabitis, nu satuur, sapingping, sacangkeng, sabeuteung, nu sadada. Cek Nabi nu karunya mah eta nu kakesangan sabaham. Nu sababna kieu dibuka karpet dileutik eungeuh. Nu leuwih karunya deui nu laput kieu we leungeunna teh cek Nabi. Siapa mereka? Semua orang kafir dan muslim pendurhaka begitu. Kecuali orang-orang mukmin salami nungguan 40 tahun dihisab teh nuju calik di kursi emas ka ieuhan. Salah sawiosna jamaah gading tutup ka ieu. Insyaallah urang bakal ka ieuhan. Da kalebet urang mah kana 7. Sanu ka hiji anu apal teh? Nu ka hiji sa? Adil. Nah, pemimpin adil. Kedua, pemudi yang tumbuh kembangnya dalam ibadah kepada Allah.
Mun aki-aki nini rajin ibadah meje naon tereh maot. Tapi lamun putra bapak rajin ibadah luar biasa. Dugikeun ka putra bapak, ka icu bapak. Ieu aki rajin ibadah mah biasa, hidup rajin ibadah luar biasa. Tilu. Iya, ganti lu teh. Dua orang yang saling mencintai karena Allah, berpisah dan berkumpul itu karena Allah. Tak iya. Salah sawios manfaatna bakal dilindungi dari mara bahaya hari kiamat. Iuh. Terus? Nah tadi rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Orang yang hatinya terkait dengan masjid. Yang hatinya terikat dengan masjid. Wis, qayyim atos beres salamet. So, Pak, ini sampaikan ke halayak umum. Ya. Halayak umum. Lamun masjid teu dieusian ke orang Islam bade kusaha deui? Ya. Tapi perlu juga diketahui, sebetulnya masjid tidak butuh orang. Tapi oranglah yang harus butuh dengan masjid. Masjid mah teu didatangan, tidak ada yang berkunjung, tidak ada yang berziarah ke masjid. Masjid mah moal dihisab. Nu bakal dihisab mah nu imah deket jeung masjid, tara ka masjid bakal dihisab. So, ka bapak-bapak wabil khusus, putra bapak yang laki-laki, tetangga bapak yang laki-laki, ya, hayang salamet di akhirat, teu kudu nungguan hafid Quran, hese hafid Quran. Teu kudu jadi kiai ulama heula hese, teu kudu nyantri heula di Universitas Al Azhar Maroko. Unggal salat ka masjid we salamet di rumah. Ngait we ka masjid, komo milu ngaji. Reka mana teh abi mah moal maksiat kan jamaah al-kafah abi. Rek maksiat kan abi mah piraku ahli masjid cunihi. Piraku ahli masjid culas. Piraku da naon teh inget we. Ya keajaran-ajaran nu pernah ditarimpi di masjid. So, hayang salamet jadi we ahli masjid diajar. Ya, memakmurkan masjid teh aya dua, aya hisiah, aya maknawiyah. Hisiah teh fisikna, ngabangun tos beres, sasapuna, kaca lapan, kotor sapu, pel, ubin rengat, gentos, lampu parem, gentos itu memakmurkan masjid dalam bentuk hisiah. Mun maknawiyahna salat berjamaah, berdoa, baca Quran dan tolabul ilmi. Ngan sor para ulama, tolabul ilmi di masjid adalah memakmurkan masjid yang paling agung. Ya, memakmurkan masjid yang paling agung itu apa? Belajar ilmu. Ibadah kita diajar mah bade kumaha. Terus kalimat orang yang rajin bersedekah. Nah, yang ikhlas bersedekahnya sampai tangan kanannya berinfak, tangan kirinya tidak tahu. Tapi prakteknya sanes kieu. Cici mending tong apa cici? Tas sanes kitu. Ya. Tapi nu ikhlas teh setiap dia bersedekah, setiap menolong akannya cuma satu, hoyong dipikarido ku Allah. Nah, tapi abi mengkol heula nya segini. Kade Bapak Ibu. Ikhlas mah lain keur infak. Ya. Ikhlas mah lain keur merena sanes. Ya. Tapi keikhlasan Bapak Ibu akan diuji ketika infak sodakoh Bapak Ibu tak dapat penghargaan orang. Tadi dinya diuji keikhlasan. Seperti ibu, bapak menolong seseorang, ikhlas ketika menolong ngantan belum teruji. Ikhlas ketika menolong, take keikhlasan itu akan diuji ketika orang yang ditolong itu maju jadi jelema teu jadi juri. Maju urang ayeuna tulunganan, teu nulungan, tadi dinya diuji keikhlasan. Sok Bapak Ibu ngajejeukeun hiji jalmi dijejeukeun. Jadi jelema teu jadi juri ieu budak. Jadi jelema
Geus boga imah, boga gawe, boga mobil. Ayeuna urang nu nulungan teh keripu. Ya. Di telepon teh, unggal di telepon teh nu narimana teh Veronica deui. Di WA teh checklist teh hiji we. Ya. Wah, geus mang tahun-tahun teu panggih hese rek dibeta tolong. Terus suatu ketika panggih bari kumaha? Tok panggih kumaha? Urang biasana sok kieu, sia teh diketulungan ku aing modal. Mane wah diungkit-ungkit bobok ikhlas teh. Nu ikhlas mah bapak ibu ngurus hiji jalmi nepikeun ka maju terus itu teh males. Nah, sami. Nah, kan urang mah hayong ti Allah, lain hayong ti dinya. Kan teu gampil gitu. Muka genap? Yang menangis di saat sendirian ketika berdoa, ketika sholat tujuh nyalira karena takut kepada Allah. Biasana ras inget dosa biasa. Jadi bapak ibu lamun nuju tahajud nyalira, nuju ngadoa nyalira. Nah hanya juga hayong nangis ya, rusieun ku Allah curucun gentong ditahan. Ngan tos ngadoa nangis ulah selfie. Curi. Cekrek wis, langsung diupload kana IG. Make we status anu rada religius teh alhamdulillah bisa bari ngadoa, bari ceuri. Kabaca ku malaikat maksud lo apa? Nah, ketujuh. Seorang yang kuat godaan, digoda, ya, dia digoda oleh wanita rupawan, bangsawan, nya glowy, wis nya bohai dia, ngagoda nanti di poek eueuh sasaha nih, kuat, pak kuat mah apa? Kuat di dia mah. Kuat, ya kuat digoda oleh wanita rupawan bangsawan. Dia mengatakan sieun ku Allah. Sok urang baca ya hadisna. Ya, apa keutamaan kita punya teman yang kita cintai karena Allah? Kalau mungkin hadis iman, kalau baca hatilutin, rajulani tahabba lillah, saling mencintai karena Allah, mau berkumpul dan berpisah karena Allah. Ijtama'a wa tafarraqa lillah. Tuh, dina hadis ieu mah saur Rasulullah, Allah berfirman di hari kiamat, yang manusia ngumpul, Allah teh harus hilang mun diilustrasikeun ku jalmi mah. Ainal mutahabbun. Cek Allah teh mana? Manusia-manusia yang dulu di dunianya saling mencintai karenaku. Mana? Kadar. Mengapa? Karena aku akan lindungi kamu di saat mara bahaya menimpa. Yang bahaya ini tidak bisa dilindungi kecuali oleh aku saja. Oh, mangga baca hadisnya. Nah, keterangan maksud hadis ini mana yang saling mencintai karena keagunganku, yakni yang suka saling tolong menolong. Naon buktina saling mencintai teh naon buktina? Tolong menolong. Ya, saling bantu, saling mengasihani karena taat kepada Allah, bukan karena mencari dunia dan segala isinya. Ngangge imam mun nyeratnya ke dirinya. Ya rada beda. Nah, kieu sanes nu kieu. Ibu, bapak gaduh sobat. Dia mengatakan, "Abi teh mencintai kamu, suka kepada kamu, resep. Ngan urang boga karepet. Eueuh ngaleungit teh. Ke urang aya goromoy deui, teh borok kokok gitu." Ya. Yang mencintai mah mencintai kita di saat urang aya masalah ngabantu. Reku pikiran, reku tanaga, reku harta. Sakitu teh dibejaan, apaun abi teh boga pangabutuh, ngurumoy ta eta Pak sobat nu kitu. Urang patut curiga aya jalmi di saat urang maju deket urang ribu ngereles ta ieu mah.
borokokok begitu. Seperti seorang laki-laki mencintai seorang perempuan, abi teh bogoh, kayak bogoh, tara di apelan, tara di jajanan, bohong. Dahar sorangan, bogoh mah datang, bener bogoh mencintai karena Allah datang ka imah. Maka lain milu dahar gitu. Telepon heula, "Neng, abi bade ka bumi nya, hayong naros ka bapak." Naon karesep? Suping datang kieu. Ongkona bogoh jajan sorangan. Dahar sorangan bohong. So, maksud kunaungi mereka ialah ia akan dihalangi dari perkara yang tidak menyenangkan, akan dipelihara dan dilindungi dari segala mara bahaya hari kiamat. Nah, hadis contohnya ya hadis nu panjang, ya Pak, hadis panjang. Orang ringkas ya kuabinya. Ya. Rasul mengisahkan ada orang sedang safar. Ngan sebelum ke tempat yang dituju nyimpang heula, singgah karena pengen saudara, singgah we heula. Terus Allah mengutus malaikat turun kamu ke bumi menyerupai manusia. Tanya eta jelema, tanya reka mana heula. Malaikat pun turun ke bumi, terus bertanya kepada orang itu, pertanyaannya, ayeuna turid? Tuan hendak kemana? Oh, saya mau ke sana, ngan ka dieu teh nyimpang, gaduh wargi, gaduh sobat. Nah, ku malaikat ditaros. Pertarosana teh halaka alaihi min nikmatin tarubuha. Apakah kamu dengan singgah dulu ke saudaramu ini aya nikmat yang kamu akan ambil? Anjeun nyimpang heula teh mun urang mah pedah aya pais guramenya. Pedah aya cobek belut, pedah aya sebelah, aya rujak asem, bakal dibekalan ranginan, dodol, wajib, bakal diberenya ke duitnya. Orang itu menjawab, la, ente tepisan-pisan. Saya mengunjunginya karena saya mencintainya. Lain rek babawaan, justru rek mere. Saya datang kepada orang itu karena saya mencintainya. Mendengar jawaban begitu, saur malaikat, kecintaan kamu kepada saudara kamu itu, Allah akan mencintai kamu seperti kamu mencintai saudaramu. Tok bangalah baca hadisnya. Keterangan para ulama mengatakan cinta Allah kepada hambanya adalah rahmatnya dan ridhonya, serta Allah menghendaki kebaikan kepadanya. Ciri Allah mencintai seseorang mah cirina kumaha? Eta jelema teh kanu kahadean teh cepet, gancang, gampang. Ya, ciri Allah benci kepada seseorang, lamun aya jelema hese diajak bener hese, di kanu bener teh hese, itu ciri orang dibenci Allah. Lamun aya jelema kana kahadean teh gampang cing ciri ini dipika cinta ku Allah. Tuh, Allah akan melakukan sesuatu seperti yang dilakukan orang yang suka mencintai sesamanya. Itulah arti cinta Allah kepada hambanya. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kita hidup profesi jadi apapun pasti akan selalu punya masalah. Ya, bade jadi ibu rumah tangga, bade jadi bapak, jadi suami, jadi istri, jadi guru, jadi naon aya masalah. Ya, masalah nama bisa oleh sakit, bisa oleh ekonomi, bisa oleh apa saja. Nah, pertarosan urang di saat urang aya masalah urang ku Allah rek dikumahakeun. Dihesekeun tuluy, digampangkeun. Hese lila gampangna saeutik, gampangna loba hesena saeutik, gampang hese bade dikumahakeun kira-kira. Pak urang hirup pasti aya masalah. Aya masalah. Tah urang ari Allah kanu masalah urang teh rek kumaha? Sikap Allah ka masalah hirup urang rek kumaha? Rek diperhatikeun, digampangkeun, atau dihesekeun, dibelakasakeun, digampangkeun hese gampang, rek kumaha?
Apal di mana? Jadi meta. Biasa kan dipinta hukum. Orang yang ukur saja minta ku Allah jadi pasihan. Lamun urang hoyong apal masalah urang ku Allah bakal dikumahakeun, jawabna eta urang meresan masalah dulur urang sakumaha. Jadi lamun urang hoyong apal, Allah akan bersikap apa kepada kita di saat kita aya masalah. Eta urang yang hareupan masalah dulur urang kumaha? Urang ngare-ngare Allah ge bakal ngare-ngare. Badai biasa. Tapi lamun urang haget ya resep teh, ya nulungan masalah batur teh hayang, batur aya masalah teh dibantu ku pikiran ku tanaga hayang, tah Allah ge bakal haget ka urang. Moal misalnya sama pada hadis. Ya, jadi Allah akan menolong seorang hamba selama si hamba itu suka menolong saudaranya. Eta mah hadis ti hijian kene. Ya, Allah akan memudahkan urusan seseorang selama orang itu memudahkan urusan orang lain. Hayang beres boga masalah, beresan tuh dulu aja boga masalah. Jadi nu kieu hayong beres masalah urang, beresan heula hirup urang jeung Allah. Sok beresan salatna, beresan nutup auratna, beresan zakatna, beresan jujurna ka Allah, hidmatna ka Allah. Nanti seiring itu masalah kamu diberesan hiji-hiji. Tuh, pada hadis ini ada beberapa kaidah, di antaranya keutamaan mencintai seorang karena Allah. Ya, karena akan menjadi penyebab Allah mencintai hambanya. Kalau sudah Allah mencintainya, beres. Nah, orang kadang introspeksi ketika kita dekat kepada seseorang ini karena apa? Peda pejabat, peda brigjen atau irjen. Itu pasti sana sakoh gitu. Ya, sebab aya jamin deket teh peda keur ngajabat kene, geus teu ngajabat teu ngajauhan, teh borokok teh. Sami aya batur deket ka urang teh peda keur maju cing, urang kekes pensiun geus teu boga deket kene, oh deket kene anggar we nyoba teh ka sobat luas. Sami urang ketika dekat dengan seseorang, kita ini dekat ini karena dia masih bekerja, masih loba dahareun, sok ditraktir. Ngeunah deket cek sama, naon-naon ditraktir, berarti tujuannya geus Allah. Sanes teh kenging, bapak cakep sareng jalmi nu gaduh restoran nanti di mana-mana cakep ngeunah. Ieu mah unggal ka restoran dahar gratis nya mangga, lamun karena itu ngan moal meunang nu ieu gitu. Ngeunah deukeut di kepala dinas mah, urang hayang gawe di ditu, dituduh, ulah nu jauh abi mah dinya, berarti deukeut teh pedah kitu. Budak abi hayang asup sekolah favorit tinggal telepon ke kepala dinas. Budak abi hayang di SMA dulu gampang. Hayangna hayang eta beunang kan moal meunang nu ieu. Hayang meunang nu ieu mah terlepas dari urusan dunia. Saya mencintai dia karena Allah. Rek jadi kepala dinas, rek jadi kepala suku, rek jadi kepala naon lagi. Yang kedua, keutamaan mengunjungi orang soleh dan para sahabat. Bapak Ibu, lamun angkat-angkatan tapi gaduh sobat ya. Terus nyase nyimpang. Buktikan kita mencintai dia karena Allah. Ulah, geus eueuh balung gurami lagi geus. Berarti tinggal pada haroba gurami. Komo guru urang. Ya, Bapak Ibu pernah pesantren di suatu tempat. Ayeuna mah geus ya. Geus lila ka kapasen eta pas sapar, pas turing, hayang nyimpang, hayang tepang jeung Ustaz anu saya mencintai datang. Apa keutamaannya? Dilindungi di hari kiamat. Ya, luar biasa. Nu katilu, terkadang manusia bisa melihat malaikat tapi dengan izin Allah. Eta mah teu kudu dipanjangan mah. Nah, tinggal dia lah. Ieu mah kantun kesimpulan tinggal. Anjuran berakhlak baik dan tolong menolong. Ini yang saya tadi katakan, dakwah ke masyarakat umum itu dengan action, dengan akhlak. Jangan dulu dengan fikih ibadah dan akidah, susah Pak.
dengan masyarakat awam ku akhlak sehari-hari kurang kedah peka sosial. Tuh, ayat hadis sahur Nabi SAW, kalian tidak akan cukup memberi manusia dengan harta kalian. Jelema diwawai ku urang ku harta moal warak-warak, tapi mereka akan merasa cukup memberikan kepada mereka dengan wajah berseri dan akhlak yang baik. So, aya jalmi ka urang merean we ku harta hayang wae. Moal puas-puas. Dibere ieu hayang ieu, dibere ieu hayang ieu. Komo nu merena teh boga deui hayang. Moal warak-warak. Tapi lamun ku senyum, urang bager, perhatian, ku akhlak yang baik, warak. Sok urang hayang teh kenal jeung ieu jalmi bager, barang berena mah teu hese. Ngan ngomongna kasar, ngan nyeri hatikeun wae. Ieu mah tara barang bere ngan sopan, salam wae, senyum wae, mending kumaha? Pasti mending nu sopan. Ya. Tuh, nu salajengna nu tadi di Abu Hurairah Nabi ngadawuh, siapa yang melepaskan satu kesusahan seorang mukmin, Allah akan lepaskan darinya satu kesusahan di hari kiamat. Siapa yang menjadikan mudah urusan orang lain orang lain sulit, ke orang dipermudah, Allah akan mudahkan dia dunia dan akhirat. Sok hadis, ya mah lain pendapat. Kita ingin dimudahkan dunia akhirat, mudahkan kesulitan orang lain itu. Ya. Tidak bisa sendiri, kolektif. Ya. Nukatilu, siapa yang menutup aib seorang muslim, Allah akan tutup aibnya di dunia dan di akhirat. Tutup aibnya di dunia, teu aya nu apaleun, di akhirat dihampura gitu. Jadi kalau ada orang punya aib, tong diuar-uar, tahan we samautna. Naon jaminanna? Dosa urang ge moal aya nu apaleun di dunia, di akhirat dihampura. Ya. Allah senantiasa menolong seorang hamba selama hambanya itu suka menolong saudaranya sesama mukmin. Lamun geus saling mencintai, paka sosial, yuk ngiring ibadat, da teu kudu dititah, teu kudu maca dae jeung milu we yuk hari kuha. Sok cabian apa? Asli gampil haruka. Ya. Ngusap mastaka nuju wudu kitu gampil da teh hese. Ngaromah ti ieu ka dieu gampil. Tinggal apa modal kita sampai dia nurut kepada kita. Modal dakwah teh di dinya. Dalil mah murudul bersama dalil actionnya. Nah, kapinteran dakwah mah sanes tina apal dalil, tina action. Tuh, nu terakhir ti Abu Hurairah Nabi SAW ngadawuh, "Laqad khulul jannah hatta tu'minu." Kalian tidak akan masuk surga sebelum kalian beriman. Dan kalian tidak akan beriman sebelum kalian saling menyayangi. Maukah kalian aku tunjukkan suatu amalan, apabila kalian mengerjakan amalan ini, kalian akan saling menyayangi, kadituna iman. Akhirnya masuk surga. Sebarkan salam, tak akan mengurang. Ya, mun bari dipanjangan, tak praktekkeun nu genep anu hakul muslimi alal muslimi situn. Idala kitahu pasalim alaih, lamun tepang salam, diundang datang bersin doakeun. Ya, diundang ya sakit jenguk. Nah, itu pembahasan ieu dina Sahih Muslim. Ya, pembahasan selanjutnya teh menjenguk orang sakit. Ya, membuktikan kita mencintai seseorang, di mana sakit kita jenguk, kirim. Malah lamun nanti dibawa ke rumah sakit, ieu geus colong kieu, di mana duit hayu ke rumah sakit, ke kumaha ayana, tong pikiran ieu budak salametkeun heula, ta eta begitu. Ya. Kita perlu contoh punten Syiah. Dakwahnya kan dakwah dengan sosial. Ya. Orang Syiah itu kalau dakwah di masyarakat, ada orang sakit jenguk. Dijenguk obatna, lamun ka rumah sakit diantar, maot lagi dipanguburkeun jeung biaya. Kang Jalal dulu sebelum menyalonkan teh kan kitu heula dakwah. Maka ketika nyalonkeun masyarakat itu kan, oh ieu mah nu kiai nu bager teh coblos. Teu kudu dibere kaos. Sakitu. Jadi boro-boro dipersian disikaahkeun ge nurut tah eta eksanana.
Berarti mereka tidak tahu apa itu sih. Kok mau dipersiskan? Persis masaris aliran sesat. Si anak MU itu sesat, tapi dah milu atau dah geus beunang, dia punya modal untuk menarik mereka. Karawas bisa. Jadi kahartos karawas. Atos wong teuing. Abi mah tebih ka itu. Kagak. Tos sakitu nya bapak betah abi teu betah. Sakitu mutia sakapihatur ya Bapak Ibu, selamat berjuang. Ya. Sok selamat berjuang. Jadi kita dakwah Quran Sunnah untuk akidah dan ibadah, insya Allah kita teruji. Nah, dalam muamalah hidup bermasyarakat, bersihkan permusuhan, kebencian, hasud itu bersihkan. Malah kita banyak pertemanan dengan apa? Dengan kegiatan sosial. Ya, dengan kegiatan sosial. Sakitu mutia sakapihatur, hapunten bilih aya kekirangan kelepatan. Aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kemarin di anggota kalau ini telah ketayangan melakukan ilmu artikel akuti oke atas ayatnya amalan kukina mulai rata-rata dan ya masuk status ayat ini sebenarnya insya Allah melakukan IG biasa WA oke akhirnya baru nabi sakitu al-mu'adur aku qouli hadza wa wassalamualaikum warahmatullahi